kurunyung datang geus peuting, henteu leupas mamawa pulpen jeung kertas. Awak dekil panon beler balas melek, ngimpi sangkan jadi beunghar balas togel. Ngimpi ngaulang sugan we jadi jelema beunghar. Duit beak barang ludes pake masang, ku alesan hayang duit jalan gampang. Nu antukna barang beak teu kapalang, nu akhirna ngahulang tuluy ngajengkang. Eleh wae meureunna ngaulang we teh nya. Pasang 25 biji 52, pasang buntut kalah kabala kaciprut. Aduh kabala kaciprut pasang teu kalah mah nya. Boga duit 1000 dipasang kabeh, duitna nu rada sueh geuningan kalah ka eleh. Boga duit 1000 rabuna soek dipasangkeun eleh deh. Aduh. Datang ka kuburan eueuh nu maturan, culang cileung bari ejeung gogoleran. Melaan sare di kuburan eta, di imah sare mah. Digigireun sing horeng aya pasaran, leuasna kacida pisan ngabecir gogorowokan. Panuju ah. Tisuk kurunyung datang geus peuting, henteu leupas mamawa pulpen jeung kertas. Awak dekil panon beler balas melek, ngimpi sangkan jadi beunghar balas togel. Ngimpi hayang beunghar ku togel sugan we akhirnya. Duit beak barang ludes pake masang, ku alesan hayang duit jalan gampang. Nu antukna barang beak teu kapalang, nu akhirna ngahulang tuluy ngajengkang. Ngajengkang mikiran nasib, masang teu meunang-meunang, nu tung ngajengkangnya. Nah, pasang 25 biji 52, pasang buntut kalah kabala kaciprut. Pasang buntut salah, pasang 52 biji 52. Aduh ieu mah ya. Boga duit 1000 dipasang kabeh, duitna nu rada sueh geuningan kalah ka eleh. 1000 eleh deh. Datang ka kuburan eueuh nu maturan, culang cileung bari ejeung gogoleran. Melaan gogoleran di kuburan eta hayang menang duit. Digigireun sing horeng aya pasaran, leuasna kacida pisan ngabecir gogorowokan. Pasang 25 biji 52, pasang buntut kalah kabala kaciprut. Adah pasang buntut kalah kabala kaciprut ya. Boga duit 1000 dipasang kabeh, duitna nu rada sueh geuningan kalah ka eleh.
datang ka kuburan eueuh nu maturan culang cireng bari ejeung gogoleran matakna kemah di imah saretenya digigireun sing horeng aya pasaran ruasna kocidak pisan kabecir gogorowokan